Wa kuriha jeung dimakruhkeun naon-naon sare qabla hadina samemehna Isya. Makruh urang sare samemeh Isya. Al Isya tegas nama Isya. Wa jeung makruh jeung dimakruhkeun naon hadisun ngobrol ngomong ba'dahu ba'dan nu tetep dina sabadana Isya. Makruh urang ngobrol dina sabada Isya. Hayo sedangkan orang tukang gibah, tukang ngobrol. Ya. Rek ira-ira ngobrol beri ngopi teh pelepus. Makruh hayo sih. Lianna lantarannya alsana lantaran yang jaizuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana eta kabuktian Kanjeng Nabi kerihu eta ngamakruhkeun Kanjeng Nabi makana itu naom jeung hadis. Rawa ngariwayatkeun kana ieu hadis saekooni Imam Bukhari Muslim. Jeung elat tadi wali anna jeung lantaran saesuna jalma bil awal. Kanu awal, mana nu awal? Sare yuakhiruna eta sok ngakhirkeun ieu si jalma nu sok sare samemeh magrib teh. Samemeh Isya al Isya sok ngakhirkeun kana salat Isya an awali waqtiatina awal waktuna eta Isya tuh puguh sare mah ieu teh sare ge sok ngakhirkeun Dek akui Dek teh ceureunya wa bisani jeung kalawan anu kadua mana kadua makruhna ngobrol. Nah habat dimakruhkeun yata corona eta sok jadi akhir naon-naumuhu. Aduh. Sok kadang naon-naumuhu sarena itu si eman. Payukopu maka dipikasieun naon? Pautus sholatil lail. Lepotna salat ti peuting. Puguh molor bada magrib ge sok teos tapi kan gak isu. Apalagi nu gadang nya. Gusti nu agung. Nya ingkana gitu sote lamun teh magabungtian lahu eta tetepikeun si man naon salatul lailin salat lail au pautus subi atawa lepotna salat subuh an waqtiatina waktuna itu subuh au an awali atawa tina awal waktuna subuh. Jadi naon teu meunang makruh orang sare bada magrib samemeh Isya. Oge makruh orang ngobrol dina waktu peuting. Sabab naon? Lamun orang sare bada magrib alasanana bisi urang teh ngakhirkeun salat Isya. Teu salat Isya di awal waktu. Kadua lamun urang sok ngobrol bae dina waktu magrib tawa peti ngobrol nyaman ngobrol sehingga poho ninggalkeun salat lail salat ti peuting atawa urang sok gadang geus gadang urang bakal hudang beurang nah atuh nya tong ngararobrol tos magrib teh cing ngararampi ka ieu mah gitu. Diusir deh. Wal muradu jeung ari anu dimaksud hadis eta teh omong-omongan al mubah anu dimeunang. Keun lamun ngaji mah dipake ngaji. Atuh bagus eta mah. Ieu mah omongan anu mubah. Nya dimakruhkeun kumaha lamun omongan haram gibah. Eta mah atuh buguh wae. Omongan nu mubah, kurang ngobrol anu mubah ngobrolkeun anu tentang mubah gitu. Teu aya dosa, teu aya ganjaran nu mubah we pokona mah. Kumaha lamun gibah? Ngobrolkeun batur. Ngobrol curhat biasa. Rek santriat, rek santriin sarwana. Tentang pacar deui. Gibah teh haram-haram. Teu cereunya. Matak bisa dicirikeun. Jalma anu sok ngobrol peuting ka mana daek tara salat peuting.
bisa dicerikeun. Sabab naon? Heueuh eta loba teuing ngobrol apalagi perkara dunia mah geus matak ngeungaskeun urang ngamalaskeun urang tina salat di leutik. Entos. Ya. Teras. Warung teh nutupnya pada maghrib teh terus tapi ka subuh. Begitu loba ngobrol ya. Astagfirullahaladzim. Teu cerik aman. Terus. Pigoiri hadal waktu dina salian ieu waktu. Amma makruhana pun ari omongan anu dimakruhkeun sama dia waktu teh bahwa ari itu makruhuna dina ieu bada isya. Apalagi dina sabada isya ngomong pamakruhan. Aya makruh teh dina sabada isya mah asa dua taleuy banget naonana karoatan makruhna tuh. Apalagi bada isya ngobrol tepikeun ka tengah peuting. Bada magrib ge makruh. Lamun bada isya leuwih makruh. Eta teh omongan anu di meunang. Hei. Ari kumaha atuh? Hah? Matakan aya riadoh ngomong 30 poe teu ngomong 40 poe teu ngomong aya eta teh sabab da alus. Mangpaatna faedahna teh alus gitu. Kantos li. Han hese lamun lain dina tempatna matakan kudu ngurung tu di kandang hayam. Cing gadinya bawa ka surang kadinya kuncian ti luar kurang. 40 poe dibere pur. Ini bere parab. Astagfirullahaladzim ya Allah. Esen ai teh yang jadi wali ai perihna embung. Walian meureun. Wali law. Eta aing disebut wali. Li. Walieur. Terus ila aya ila geuning jaran euy. Mana boleh mah ngobrol teh ila kana ila dirinya heeh kadang. Illa fi khairin angin dina kaalusan. Kupingkeun tah. Naon kaalusan? Ngaji. Bisi cek si Miro cenah bada magrib teh urang ulah ngobrol, bada isya ulah ngobrol, cenah cek maghrib makruh. Berarti ulah ngaji, da ngaji teh ngobrol. Untung aya ila di dieu. Keur meupeuh si Miro. Ila fi khairin angin dina perkara anu sae. Saperikeun mah ka qiraati Qur'anin ari contohna saperikeun maca Qur'an. Wah hadisin jeung maca hadis lain ieu. Ayo maca hadis ai. Penting ngaji tafsir Qur'an. Terus mana penting ngaji naon? Ngaji Jumat keur ngajaroan Qur'an jeung hadis. Pelantara. Anu dikedukeun urang ngajaroan Qur'an jeung hadis kan wayahna kudu Jumat. Ayo. Kan bisa dijadikan patokan amal ngaji gitu mah cuma iki makruh itu ya awas katingali di warung huluna dipeupeut. Terus wa mudakarati ilmin. Mudakaroh ngomongkeun ngomongkeun ilmu teh ngomongkeun sorangan gitu tah. Tim mimiti belajar nepikeun ka akhir teh penting teh mudakaroh. Naon anu dipelajari teh diulang deui, diucapkeun sendiri gitu. Katakan aya di hiji pesantren mudakaroh teh wajib gak penting, wajib eta. Sekian jam misalkan. Sok pelajaran nu tadi ti mane mimiti belajar nepikeun ka tadi sore sok ungkapkeun sendiri. Monggo. Gitu deh. Aya eta. Seperti itu. Eta teh matak naon? Matak ngalatih bisa menyampaikan ilmu dengan lancar teu agak eueuh deui jeung matak nguatkeun kana hate urang da urang nu ngomongna. Gitu. Wa ina sidoipin jeung ngabubungah tamu. Boleh ngabubungah tamu. Entong aya tamu datang tek baud. Cicing. Mang. Muni embong ditamuan ku urang teh.
Cenah wahabna. Padahal ngajina tepi ka ila pikoirin. Dibaca we ila. Ya ila pikoirin. Wahunya. Oh, teu cereuh. Be. Ngabubungah ta? Eta teh dina waktu makruh, apalagi lain dina waktu makruh. Hayo ngabubungah tamu mah kudu. Sok aya eta teh anu bung atamuan sok aya. Hanya eta tamuna teu ala leucreug ngadon dahar we jeung ngudud. Malak eta lamun. Boleh nya ngabubungah tamu mah. Otomatis lamun ngabubungah tamu berarti obrolanna obrolan mubah. Nya teu. Wa muhadasatir rajuli aja ngobrol-ngobrolna hiji jalma ahlahu ka ahlina ieu rajul lihajatin lantaran aya pangabutuh. Boleh eta mah nya. Lantaran aya pangabutuh. Datang ka urang aya pangabutuh anu boleh. Teu naon. Kamula topatin ari contona saperikeun asih-asihan. Saperikeun silih asihan. Gitu. Silih asih. Palikrau atuh teh dimakruhkeun itu hadis. Omong-omongan eta teh dimakruhkeun. Lamun mah khair didinya disaranku musonif ka qiraatul Quran ilaih eta khair didinya.